telepon heula. Halo, Dew. Aya di mana? Oh, di imah. Kepeting urang rek ulinnya ka imah. Hah? Bapak yang dibelikeun martabak. Duh, cuman martabak. Jeung amang-amang neh kurang bawakeun. Mama sih yang naon, ah? Hayang seblak apa baso? Oh, baso. Eh, kek kurang bawakeun. Eta si Aa hayang naon? Hayang rokok. Oke. Dibelikeun lah. Hayang bara bungkus. 2 bungkus. Duh, cuman 2 bungkus. Kek kurang bawakeun saselop. Nya kek penting urang ulin ye. Duh, aing penting ulin deh, aing teu boga duit, mana aing ngabohong. Kumaha ieu nya? Duh. Aing mah. Kumaha aing penting ulin teu boga duit deh. Ah. Gas eueuh deh. Ah. Sat. Sia, sa. Anjing. Woi, bangsa cek ke mana sia? Goblok eger main, gagal siapa ge sia? Ulah lu sia. Duh, capek lagi. Untung terundang. Wah, rian. Woi, CS, ma kabarna? Action. Naon sia ka dieu cara? Eta sia ari ngomong pinegeun ate. Oh, emang saya naon ka dieu? Aing geun keur modal. Ya aing hayang ulin bae jeung sia. Emang aing ulah ulin jeung sia? Hah? Ke. Teu ngeunah ye firasat aing ye. Pasti aya maksud sia ngajakan ulin aing. Hat jamah negatif wae ka aing teh. Aing mah cuman hayang ulin jeung sia. Ah, kadang nuan, aing obeh heula nya. Aya naon? Kan aing keur modal. Nya aing hayang ulin bae jeung sia. Aing di imah bete diomelan bae. Duh, uyang nyeur ulah aing. Oh, sama dah aing gak boga duit ngajakan ulin. Sama gitu ka aing teh. Pan sia CS aing lain. Cur aing CS anjeung buak. Oh, kalem weh. Aing mah tinggal naker, bias loba, lamun ada duit bae, cokot duit aing di minimal 50.000. Orang geus ayo, bae lempang bae merenah duitna. Ayo. Buat yang baik kalanya, oh, ayo, om, ya. Om, Bim. Bim. Salam, Bud. Enak, Bud. Dekat. Naon? Ah, teu aing ulin we, ngopi aing. Bener ulin ya sia masuk. Aing maksudna teh ya, bener bisa sia masuk negatif ka aing teh. Aing palawer teh bisa. Aing naon cukup ngomong we sia. Kegeuna. Sia masuk butuh duit bae tuh da. Jadi iya nya, aing penting aing ulin si Dewi. Pan aing dibelikeun martabak, aing teu boga duit, aing jeung duit ka sia. Emang sia teu boga duit pisan? Boga, aing boga mah mun teu nginjem ka sia. Si nginjem bara ka aing? Bocap. Ih, bocap. Aing sia asaan mah. Kira-kira dibayar moal. Buset deh, kamu misalnya aing teu dibayar, cokot duit aing di siingsan. Anu kamari geus dibayar 200.000. Di siingsan cokot 50.000. Bener sia ulah ngomong ya? Bener. Oh, ayo. Tulung tungguan. Assalamualaikum, brother. Waalaikumsalam. Ayo naon ya hadiah? Ah, hayang ulin ka sia. Teh. Ulin teh sia masuk aing maksudna ka aing. Sia masuk negatif wae ka aing. Hayang ulin
bener kasia. Ini kopi tuh. Malam aja kopi mah ulah sieun. Nah itu udah. Sesa teh kopi. Ngomong sia rek naon ka dieu. Jadi dia bos. Aing ekulin, heh. Awe aing pilih Dewi. Buka duit, aing jeung duit. Berapa duit tah? 30 be, udah loba-loba. Benar sih hati gantian mual. Buset, tak bisa percaya. Sok duit aing sih otot. 50. Sedengnya. Oh, ayo. Si arek belum kasih Dewi tah. Dewi mana? Dewi anu bapana juragan empang teh. Rak usah tua hawu mah. Oh, eta. Jamar lagi sih akan dituna. Paling kasih sih aing mangkat tadi. Oke, sukan gantian ha. Buset deh. Salam tuh pokoknya. Banyak. Nunjo, duit na. Ayo balik lah ya. Bos. Ayo. Apa itu bos? Ayo tuh. Ayo bagi duit tuh. Sya, cina nyebut ke ayo. Ayo tuh sya, cina. Duit cina. Duit naon. Ada cik si Budi nyam ke ayo. Gocap cina dibayar ke ayo. Ih, ayo jadi injem deh ikut si Oto. Eh, tanu bener sya. Oh, bu gue. Terus kumaha iya? Aing juga nama di bohongan ku sendiri. Di, aing. Aing kerbusut. Wow! Cara goblok ini ngebohongan orang. Parah sih cara aing mah. Ngebelaan itu dahar. Kembali dengan Hei, baru dah. Hei, enak ya, Tad? Enak ya. Si cara kemana? Ya, apa gue isu. Tuh, nongol-nongol goblok deh. Aing, kopi goblok. Aing, diinjem. Bener sih ya. Oh, aing kena nagih ku kasih ya. Di, aing ditanggi kadak iya. Wah, terberes ya mah. Rumah iya orang nyanda. Ayo, dimana ya? Kira-kira nyawa artinya. Tak kata mah, paling ulin di sawah sih cara mah. Murah juga nama sih cara mah. Dari sawah. Ayo. Mah, ayo. Ya, lamun bener orang di naon sini ya. Ah, kumang kada ditu bae beunang mah. Heuh, geus ngalunjak si cara nya goblok. Ayo. Ayo. Eh, tak kita Ese Budi pada diteing. Rolling action. Rolling. Udah kembali. Rolling action. Rolling action.